Bismillahirrahmanirrahim. Watabi asareng nuturkeun hu ka itu Imam Ibnu Qasim saha Al-Anani Syekh Anani wa qarara sareng parantos netepkeun ngukuhkeun hu kana itu hakadza saha Syaikhu Athiyyatun Syekh Athiyyah wa tamada sareng parantos tetegenan saha Asy-Syibromalisi Imam Asy-Syibromalisi annahu kana saesuna kalakuan sareng tingkah eta labuda misti alias teu meunang henteu minta kriri sahadati tina ngabulak-balikna sahadat huna dina ieu sahadat kafir aidon deui. Saur Imam Asy-Syibromalisi mah teu bisa ku ayana huruf atap teh tetep kudu dibaca deui. Walayak pisarang tercukup naon la ilaha illallahu muhammadur rasulullah ila fadla ilaha illallah muhammadur rasulullah ilapan barina nyulayaan liba'dihim kasapalihna ulama wala buddha sarang misti alias temenang tepil isawi dina kaum anu bangsa nabi isa naon ayakulayen ngucap itu isawi ila jamil khalqi kana lapat ila jamil khalqi ba'da qaulihi dina sabada na maca itu isawi muhammadur rasulullah kana lapat muhammadur rasulullah apada parantos maedahkeun dalika kana itu pala buddha saha asyarqawi imam asyarqawi wahada sarang ari ieu wala buddha teh eta bihilapi tasahudi sholati nyulayaan kana tasahudna jalma anu salat pala budha maka teu meunang henteu alias misti pihi dina itu tasahud mah min dzikril wawi tina nyaritakeunana wau baina syahadataini di antara dua kalimat syahadat wala yusyaratu jeung teu disyaratkeun naon lafdu asyhadu tsaniyati lafad asyhadu anu kadua pihi dina itu tasahud balil jamu balik ta'ari ngumpulkan bainahuma diantarana itu dua syahadat walwawi jeng harap wawu minal akmali eta tetap tina pang utama-utama na pang sampurna na nyatapnya saduna dibaca dua kali wa inna malam yusan jeung pasti nanti disunatkeun naon al ityanu ngadatangkeun bil wawi kana huruf wawu fil adzani dina adzan wa in hukima jeung sanajan dihukuman naon bi islamil muadzini kalawan islam najal ma anu adzan li annahu karna saesuna kalakuan sareng tingkah tuliba eta disuprih min huti itu muadzin teh naon ifradu kulli kalimatin misah-misah kana sakur-sakur kalimah adan binapasin kalawan sanapas wadzalika sareng ari itu iprote yunasibu eta munasabah itu dalik tarkal atpi kana ninggal kenana huruf atap mantesan gitu sesuai cocoknya apada parantos maedahkeun hu kana itu wa inna malam yusanna saha as-suhaimi imam suhaimi ari dina adan mah teu sunat make wau teh soalna adan mah pegat-pegat sanapas-sanapas sedangkan ari nu pegat biasana atawa naon tara make wau gitu dengan beda teh gitu. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah wallahu alam.